A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim. Surah Al-Baqarah di kawitan ayat kahijina nyaeta Alif Lam Mim. Nah, jenis kalimat Alif Lam Mim ieu namina ayat muqatta'ah, anu mana jumhur ulama tewantun nakwil atau nabi tewantun nafsirkeun kana ayat muqatta'ah. Aya sababaraha ulama anu ngetan, anu rajin ngetan karena ayat muqatta'ah ieu di antawisna Syekh Ibnu Katsir rahimahullahu taala ngetan kana ieu ayat muqatta'ah teh aya 14 anu teu diulang-ulang. Nah, tinggal geradina tafsirna panghandapna aya. Waktu qra'u sareng dibaca hakada, dibaca ieu alif lam mim, alif lam mim ayanya. Jadi cara baca teh sanes alamat tapi alif lam mim. Wa qala al-Imam Qurtubi nyarios Imam Qurtubi di tafsirih dina tafsirna Al-Qurtubi juz kahiji halaman 154. Ikhtalafa ahlu takwil fi hurufi. Jadi para terus ikhtilaf, para terus berbeda pendapat di antara ahli takwil fi hurufi dina huruf-huruf allati anu fi awal suwari anu aya dina mimiti surat. Jadi memang ayat muqatta'ah ieu saneskan sengkulina ayat surah Al-Baqarah, tapi di antawisna ayat dina surah ya Yasin eta isam ayat muqatta'ah. Coba ayat dina surah Yusuf nya alif lam ra. Oga ayat dina surah Luqman alif lam mim kaf ha ya ain shad. Nah itu samudayana di antawisna anu dinamikeun ayat muqatta'ah. Jumhur ulama nya di antawisna mana faqala Amir Syu'abi wa Sufyan ats-Tsauri wa jama'atu minal muhadditsin berpendapat di antawisna nya sahabat Amir sahabat Amir dan Sufyan dan golongan minal muhadditsin, golongan ulama di ahli hadis berpendapat hiya sirullah, ayat muqatta'ah teh mangrupakeun ayat rahasia Allah Subhanahu wa taala. Sirullah, rahasia Allah Subhanahu wa taala fil Qur'ani anu aya dina Al-Qur'an. Jadi jumhur ulama teu aya, jumhurnya seseurna ulama walaupun aya sebagian ulama anu nafsirkeun, anu nakwil kana eta aya, tapi sepakat para jumhur ulama seseurna ulama tewantun nakwilkeun kana ayat muqatta'ah anu aya dina Al-Qur'an. Tos we sami'na wa ata'na gitu. Kumargi eta teh mangrupikeun rahasia Allah Subhanahu wa taala aya dina Al-Qur'an. Fi kulli kitabin min kutubihi sirrun. Jadi setiap kitab
tina sabudayana kitab-kitab Allah Subhanahu wa taala aya rahasiana. Aya rahasiana. Fahiya maka itu ayat muqatta'ah teh min mutasyabihi nyata di antawisna termasuk ayat-ayat anu mutasyabih. Alladzi anu infaradat ngan sakukur Allah taala Allah hukum anu maha mulia anu malu bi ilmi kana kuningana kana eta ayat. Janten kana ayat alif lam mim ieu para ulama teu kuwantun nafsirkeun naon sih maksudna ayat alif lam mim ieu teh aya. Cekapu wallahu a'lam bissawab atau wallahu a'lam bi muradi. Allah anu langkung mulia kana maksud eta ayat itu. Kurang jelaskeun. Zalikal kitabu la raiba fihi. Ayat anu kaduana zalika ayat hadza secara ilmu lugah, secara ilmu bahasa zalika itu namina ismu isyarat. Ismu isyaratin nyata kata petunjuk. Kata petunjuk bahasa orang nama. Tapi diartikan teh zalika teh itu ya. Tapi maksana dina ayat ieu mah memang secara lafaz zalika ngagaduhan makna itu, tapi makna anu dimaksud nyata ayat hadza nyata ieu. Zalika teh ieu zalikal kitab. Ieu kitab anu mana eta kitab teh allazi anu yaqra'uhu maraca hu kana itu kitab yaqra'u ngaos hu kana itu kitab Muhammad Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah Subhanahu wa taala ngajanjeunkeun junjunan urang sadayana Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam janten Nabi dan Rasul dina kaayaan teu biasa nanaon makna bikor abi teu biasa naos Iqra dina surah Al-Alaq Iqra baca makna bikor abi teu biasa maca malaikat. Tah kitab anu mana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam maca kana eta kitab dina kaayaan la raib teu aya karaguan aya la syakka teu aya kabimbangan fihi dina eta kitab annahu saknyana eta Al-Qur'an atau kitabnya annahu saknya eta kitab min indillah di sisi Allah Subhanahu wa taala. Nah, kitab anu diaos ku Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam anu namina naon Al-Qur'an eta teh maksudkeun naon wahyu ti Gusti Allah Subhanahu wa taala anu dilungsurkeun ka junjunan urang sadaya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam anu kawitna junjunan urang teh teu tiasa naos gitunya. Tapi karunia Allah Subhanahu wa taala dididik ya, dibimbing, diarahkan ke malaikat. Nabi Muhammad SAW diberikan lancar biasa. Daya wa jumlatun nafi khabarun mubtada'u. Jadi sejumlah nafi mana sejumlah nafi teh la raiba eta jadi khabar. Namun punten sekali kurang bahas perkawis nahuna. Di mana aya khabar pasti aya mubtada, seperti di mana aya fi'il pasti aya fa'il. Mana mubtadana anu kahiji zalikal kitab. Eta kalimat mubtadana khabarna sajumlahan nafi nyata la raiba. Eta teh khabar. Mubtada mana zalikal kitab zalikal. Wa isyaratun bihi sar isyarah isim isyarah petunjuk menggunakan lafaz zalika kadahna teh hadza tapi nabat di syaratna zalika. Nah maksudna nyaeta
li ta'zim ngagungkeun ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Contoh ieu. Inna nahnu saestuna abdi nurunkeun Al-Qur'an. Saestuna abdi ngajaga kana Al-Qur'an. Ya, eta dengan kalimat menggunakan nun mutakalim ma'al ghair. Kalau nahnu berarti kan tandana seueur terus. Nah, kok Allah Subhanahu wa taala menggunakan kami? Berarti lamun kami mah seueur. Sanes kitu. Tapi maksudna mu'adzam li nafsi. Naon? Nyaeta ngagungkeun ka diri. Wajar dan memang hak Allah Subhanahu wa taala, Allah Subhanahu ngagungkeun. Beres. Kumargi samudaya pujian, keagungan eta milik Allah Subhanahu wa taala. Tah di dieu ge sami ngagunakeun kalimat zalika sanes hadza itu mangrupikeun Allah Subhanahu wa taala mengagungkan ka Allah Subhanahu wa taala. Sopan lah mencek orang seperti kieu ini. Upami orang ngobrol di antara orang ka sepuh ka saentragan sareng ka sahandapeun benten kan bahasana leres. Upami perkawis ieu we hoyong tuang upami ka murang kali kumaha jang kumaha bahasana upami ka sapapada kumaha beten kan upami ka saluhureun kumaha beten kan aya anu biasa bahasa teh aya nu sopan aya nu super sopan gitu seperti bahasa Arabna ente. Nah, ente itu kirang sopan sebenarnya atau anta ente sambil mun ente bahasa urang enggak tapi lamun bahasa nahuna anta itu kurang sopan. Ente teh mun punten banyak punten mun di urang maneh ente tah sopana kumaha salira anjeun bahasa Arab naon antum ari antum teh padahal lamun diartikeun mah naon kalian antum teh seueur kalian padahal itu sopan salira mun bahasa Arabna salira teh antum antum teh kalian banyakan padahal mah memiliki makna sopan tah nahnu biasanya mu'adzam li nafsi. Tak kitab anu diaos ku junjunan urang sadaya anu mana teu aya keraguan kedah percanten yakin kana eta kitab anu diaos ku junjunan urang sadayana fungsina kanggo naon eta kitab nyaeta Al-Qur'an teh hudan kanggo naon kanggo petunjuk hadi tegas nama anu nuduhkeun Al-Qur'an teh kanggo lil muttaqina pikeun jalma-jalma anu bertakwa ka Gusti Allah. As-sairina maksudna naon sairina naon ngajadikeun ngarahkeun ka eta jalma-jalma teh ila taqwa kana takwa ku carana biimtitsali awamiri ku ngalaksanakeun samudaya parentahanana wajtina binawahi sinaran ngajauhan karena samudaya larangan liitqaihim ku ngajaga namaranehana bidzalika nalam tina seunarakan janten para bapak ibu sadayana Allah Subhanahu wa taala nguningakeun kitab nyaeta Al-Qur'an supados eta Al-Qur'an teh diaos ku baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam samudayana paripolahna anu dilakukeun ku junjunan urang sadayana eta teh mangrupakeun hiji tauladan ka urang berarti seolah-olah memang Allah Subhanahu wa taala marentahkeun ka junjunan urang sadayana supados diaos eta Al-Qur'an teh secara tidak langsung memerintahkan ka umat Nabi kedah ngaos kana Al-Qur'an ngaos kana
kitab, nyata kitab Al-Quran. Perintah ka Nabi Muhammad SAW, tapi objek oge ka urang sadaya selaku umat. Fungsina naon eta kitab teh, fungsina naon eta Al-Quran teh, nyaeta hudan. Anu mana eta kitab, eta buku, eta Al-Quran, fungsina teh sebagai petunjuk supaya ngarahkeun Nabi ka eta jalma supados janten soiri, janten jalmi anu takwa. Janten tujuan utama na Allah Subhanahu wa taala ngalungsungkeun Al-Qur'an ka junjungan urang sadaya secara otomatis ka umatna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nyaeta anu fungsina anu tujuanna ngarahkeun ka urang sadayana supados bae Al-Quran itu sebagai hudan, petunjuk anu tiasa ngarahkeun ka urang. Penting itu Pak, petunjuk penting. Urang selaku dadamelan Allah Subhanahu wa taala. Kan dina kaayaan teterangan naon aya alam dunya sakitu legana. Kahirupan berbagai macam polemik aya di tengah-tengah urang. Upami urang teu dipasihan pituduh ku Gusti Allah Subhanahu wa taala, kumaha urang teh hirup di alam dunia teh? Pasti bingung, leres. Pasti hawa nafsu anu ngarahkeun, sedangkan urang teh dianculupkeun ke alam dunia dibarengan kedua sifat, leres. Dibarengan kedua raqib dan atid, leres. Ada yang mengarahkan di surga, aya anu ngarahkeun ka di neraka. Upami urang henteu ngacup kana sakumaha anu diaos ku baginda urang, wah bawa urang ngarahna ka anu diarahkeun ku setan, kan cilaka hawa nafsu teh. Sedangkan hawa nafsu dominanana upami henteu seueur amal soleh anu ku urang dikerjakeun, anu ku urang dilakonan, pasti arahna teh kana jalan kalepatan. Kasalahan hawa nafsu leres Pak. Da hawa nafsu memang bawaanna kitu. Tapi hawa nafsu tiasa naon ku urang tiasa di rem ku amal soleh. Lamun dinabur eta hawa nafsu, setan anu mengendalikan. Baik. Mana di antawisna anu tiasa ngerem kana eta hawa nafsu Al-Qur'an. Nah, kitu kunaon ku Al-Qur'an, kumargi di Al-Qur'an aya ilmu kanu ngerem kana hawa nafsu. Pentingna Al-Qur'an sebagai petunjuk. Contoh, urang bade angkat ka hiji tempat ka Garut misalkan. Entong ka Garut lah misalkan kanu hiji tempat anu urang terang eta tempatnya nami lagi ke acan terang, tapi urang kedah dugi ke eta tempat. Pertama anu ku urang dipilari naon? Petunjuk teh naon? Udah nya naon maksudna? Alamat. Petunjuk teh alamat. Pilarian heula alamatna misalkan bade ka wilayah A, B, C, alamat. Tos terang aya alamat di urang, nah alamat di sakuan supaya orang dugi ke eta tempat kumaha alamat eta di sakuan teu disimpen dina dompet unggul di kumaha aos yaqra'u Rasulullah SAW membaca Al-Qur'an, dibaca eta petunjuk teh alamat teh dibaca. Tujuanna ka Singajaya naik mobil anu, jurusan anu, bayarna saanu, turun di anu, taroskeun we ka Bapak RT anu. Alamat abdi aya RT RW na saanu. Aya biasa dong itu kira-kira. Biasa. Padahal teu acan terang eta lokasi. Tapi aya alamat. Naon alamat teh? Petunjuk. Tecekap memang aya alamat disimpan hukum, tapi kedah di aos. Laras
Al-Quran dilungsurkan ka junjungan urang sadayana oge ka urang sadayana kedah diaos Al-Quran teh nanti mantong disimpan we jantan naon jantan mahar satahun sekali dibuka nanti Ramadan kumpul lumayan kita lumayan di balen teh simpan Al-Quran teh wah bahkan saking muliana Al-Quran di non di bak non di kacaan aduh saking muliana Al-Quran bilih kadebuan di kacaan simpan Allah diaos Al-Quran supados aya hikmah manfaatna diaos. Setiap satu huruf Al-Quran yang dibaca itu mengandung 10 kebaikan. Satu huruf alif lam mim aya sabaraha huruf eta 30 kebaikan. Namanya orang awas di bismillah dugi ka 5 ayat aya sabaraha huruf. Cobi Masya Allah nya wah kita lagi kumaha alir. Secara keutamaan membaca Al-Quran kita harus mendapatkan fadilahnya 10 kebaikan dina satu huruf. Jangankan 10 kebaikan, satu kebaikan kalau Allah Subhanahu wa ta'ala ridho itu bisa memasukkan kita ke surga. Satu kebaikan. Taeta gambaran hudan, gambaran petunjuk anu mana kurang diciptakan ku Gusti Allah Subhanahu wa taala sebagai hambana, sebagai abdina, tantosna alim Allah teh nyasarkeun urang waras supados sampai ke tujuan nya. Allah nyiptakeun urang di alam dunia teh supaya tujuan anak ke pas di akhirat teh dugina ka rahmat Allah, ka mana ka surgana Allah, dugina ka tujuan teh tujuan teh dua tujuan urang teh geus hiji surga, dua neraka. Eta teu aya tengah-tengah teu aya. Abi mah tengah-tengah teu aya. Paling tengah-tengah teh naon? Nya paling teu aya tengah-tengah. Tengah-tengah teh nya surga atau neraka. Pembalikan urang gitu. Janten pentingna petunjuk teh kanggo nyalametkeun urang sadayana dina nalika urang wih kaja mulih kajati urang kansa nyata ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Matana anu petunjuk Allah Subhanahu wa taala kade ulah lepat menggunakan petunjuk. Ayat petunjuk ayat tapi salah baca alamat, salah nulis alamat nyampe moal apa tujuan anak kagak lah di pasian petunjukna alamatna ka Subang dugi moal wah kade yang digunakan itu petunjuk Al-Quran supados orang dugi ka tujuan. Contoh kieu urang teh meset kompor gas. Maksud kompor gas kan biasanya di lepat kompor gas sok aya naon, sok aya buku petunjuknya kumaha cara muka anak kompor gas, terus kumaha cara nyetelna kompor gas, kumaha cara ngahurukeun kompor gas. Cik kira-kira lamun teu aya petunjukna urang teh blank terang kita mesin kompor teh cara ngajatekeun kumaha, terus cara nyetelkeun kana gasna kumaha teu terang. Upami teu aya sasaha da nu sanes oge terang teh kusabab informasina maca heula meureun gitu. Jadi terang pate tatalepang. Pertama kan maca heula. Cobi bayangkeun ku Bapak upami aya buku petunjukna jadi dina eta dus teh anu ayana teh sanes urang ngeser kompor gas. Dina dusna teh buku petunjukna buku petunjuk mesin cuci. Dibaca buku petunjuk. Buka dusna dibuka kurang terus dibuka dusna naon bere isi ku cair cekeun kurang mesin kompor gas isi ku cair terus isi ku cair no campurkeun deterjenna terus digoyang-goyang cik hancur atau bermanfaat kata kompor gas hancur. Begitupun urang kadek ulah lepat membaca petunjuk
Yang harus kita baca, yang harus kita amalkan adalah petunjuk dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tidak boleh membaca petunjuk yang di luar Al-Quran, tidak boleh. Kalaupun itu kita meyakini upami kurang teh umatan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dugika tujuanana eta Al-Qur'an anu kurang dibaca teh lil muttaqin, ngajantenkeun jalmi anu takwa. Anu mana dina Al-Qur'an kumargi aya naon? Atimtisal awamirillah wajtinabi nawahi. Biimtithali awamirillah wajtinabi nawahi, kumargi dina petunjuk eta teh aya arahan-arahan. Ieu perkara kade ulah wantun dilaksanakeun ieu perkara. Upami ieu perkara wantun dilaksanakeun baru karena maka cilakakeun anjeun. Tah lamun ieu mah mangal sok leueut ieu mah teh ieu mah bermanfaat ieu. Aleuta cobian. Amis enak mah. Kamari mah henteu. Tuh, ieu mah manfaat. Beras kitu. Kade ieu mah ulah minuman arak ulah. Dina Al-Qur'an jelas. Tamun teh manis mah mama. Ayeuna di mana? Dina Al-Qur'an. Anu tujuanana tangtosna berarti ngajantenkeun eta jalmi teh takwa. Teu aya deui balasan takwa iwang ti surga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Gitu nya. Insyaallah. Siapa Al-Quran sebagai petunjuk orang siap? Siap. Cing rajin macana Al-Quran, cing semangat ngaoskeun Al-Quran. Pomak ibu ngaoskeun Al-Quran benten sareng ngaoskeun Quran. Atanapi cabang ilmu anu sanesna. Upami cabang ilmu anu sanesna diaos teu diniatan lillahi ta'ala tidak berarti apa-apa. Misalkan orang ngaos ke nahwu shoroh teu diniatan urang ibadah, anu tidak berarti ibadah. Tapi Al-Qur'an mah walaupun tidak diniatan itu sudah dicatat amal ibadah. Kita kelebihan. Alhamdulillah di launi ayeuna urang sadaya biasa mentadaburi belajar ngabuat tafsir gitu Al-Qur'an. Mudah-mudahan janten istilah nama salah sawiosna perantara Allah Subhanahu wa Ta'ala masih hidayah ke urang sana. Amin. Jika urang laras-laras biasa laras-laras jalmi anu bertakwa. Amin Allah ya rabbal kuncina jalmi anu bertakwa mah naon? Berusaha pokoknya sekuat tenaga seteker kepek berusaha siap menjauhi samudaya larangan-larangan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sok sanaos diri urang resep kana eta perkara tapi ku Gusti Allah dilarang siap menjauhi. Aduh tadi teh resep kana naon? Kana judi resep tapi Allah ngalarang. Tebihan urang. Abi resep ngaharayang istri batu naudzubillah misalkan. Tapi eta dilarang ku agama, ku Al-Qur'an tebihan. Abi resep naon? Nyesep mah eta mah aya nu ngaturna ulama. Ieu mah nu jelas haram mah. Judi, mencuri, mabok, berzina, ngadu hayang, rupa-rupa pokoknya mah anu. Masya Allah perjuangan kita ya Allah, Abi ya Allah, berusaha menjauhi, tah anu kitu teh dibalas rasa capekna, rasa perjuangan anak melawan hawa nafsu dibalas ku kasenangan kitu ae. Ieu perjuangan bapak-bapak sadayana hadir di majelis taklim di masjid emang teh perjuangan kudu hadir di dieu. Perjuangan katawis
perjuangan. Tapi alhamdulillah biasa cari sasaran. Ya, ada bukan sasaran. Ayahnya nyepeng Al-Quran, ayahnya nuntun tapi hakikat nasab. Kemarin dina keterangan, kun aliman, au muta'aliman, au mustami'an, au muhibban, wala takun khamisan. Ulah nikah ngajarkeun ngaji mustami mikaresep ka ustad, mikaresep ka santri, mikaresep ka jalma anu ngaji henteu. Naon atuh? Malah terasa kana kitu wah silakan tong begitu banyak. Peperieun misalkan urang aduh teu tiasa ngaos, urang mah ngopi-ngopi sami eta teh pasang insyaallah. Alhamdulillah. Yang penting urang mah aya di opat level ieu. Kun aliman nu kahiji sok upami ngagaduhan ilmu sampikeun ilmu. Au muta'alliman upami teu ngagaduhan ilmu dangukeun atuh ilmu ti para ustad ti para kiai. Au muhibban atau mikaresep ka ajengan resep, ka ustad resep, ka kiai, ka ulama resep, ka santri resep, ka mustami resep. Pokona mah ka pengajian resep. Ulah sampai ka wala takun khamisan. Ka santri ka ulama ngewa resep, ka santri saruana resep, ka ahli pengajian saruana resep. Ulah dugi kaki. Nah, anu ayat salajenna nyaeta alladzina yu'minuna bil ghaib. Alladzina nyaeta jalma-jalma yu'minuna anu ariman eta jalma-jalma tegasna naon ariman teh yusaddiquna anu ngabenerkeun eta jalma-jalma. Janten di dia dijelaskeun deui jalma anu bertakwa teh di antawisna anu kumaha anu kahiji di luhur tadi toh dijelaskeun jalma anu bertakwa teh ngajankeun Al-Qur'an sebagai petunjuk. Oke, jalma anu bertakwa teh nyaeta alladzina yu'minuna. Jalma-jalma anu ngabenerkeun anu iman ngabenerkeun kana naon? Iman kana naon? Bil ghaibi, ngabenerkeun kana perkara gaib. Bima dina perkara goba anu goib anhum ti jalma-jalma anu hariman tadi minal ba'si di antarana tina digugahkeun ke hari kiamat. Kudu percaya eta teh walaupun urang teu acan uning teu acan ningal. Da eta teh perkara gaib di antawisna jalma anu beriman teh jalma anu bertakwa teh nyaeta jalma anu ngabenerkeun kana perkara bahwa urang bakal digugahkeun engke di pakuburan. Pak percantan Pak, urang bakal digugahkeun di pakuburan? Cantan. Pakuburan teh naon? Alam barzah. Ya. Hiji, urang kena percaya. Bahkan wal jannati urang kena percaya ayatna surga. Wan nari urang kena percaya ayatna neraka. Kena percaya eta teh perkara gaib anu urang wajib iman. Memang di luar naluri, di luar akal urang, tapi itu adalah menyebut keimanan. Anu mana wajib urang iman. Seueur Pak kajantenan anu di luar logika urang. Anu memang kejadian gitu ya, seperti di mana kan aya medsosnya sempat viral gitu ya, seperti anu tos sababaraha poe disimpen di alam kubur pas sababaraha hari digali deui karena keperluan untuk otopsi tahu-tahu terus amuk ieu teh teh opat poe keur dihanun bonyok. Itu teh menandakan aya siksa alam kubur. Gitu. Bahkan wa yuqimus shalah di antara ciri jalma anu beriman teh manehanana percaya ke perkara gaib oge manehanana
Nah, kita teruskan banyak. Ciri jalmi anu beriman teh salajengna nyaeta wa yuqimus shalah. Eta maranehanana berusaha ngalaksanakeun tepan salat. Bapak alhamdulillah ayeuna tiasa ngalaksanakeun salat. Kumaha cik ngalaksanakeun salat carana? Di dieu teh parentahna naon? Urang kadang ngalaksanakeun salat, aya teh di tata cara salat, aya teh Pak dina Al-Qur'an aya teh. Aya teh. Kitu we hukum. Karya ulama anu urang tiasa ayeuna tiasa ngalaksanakeun salat berjamaah tata carana kumaha ulama anu ngaramu kana eta Al-Qur'an matana ulah menyepelekeun ka hasil karya ulama. Dugi ka diramu ku ulama kumaha tata cara salat samemeng salat kudu kumaha heula, wudu heula lamun teu bisa wudu kudu kumaha heula, tayamum heula. Nya. Kumaha naon sabab tayamum dibahas di dieu aya saberiji. Aya 4. Terus dina wudu, syarat wudu, rukun wudu, dina salat, syarat salat, rukun salat dibahas di dieu. Pembatalan salat dibahas di dieu. Dugi ka urang yakin ngalaksanakeun salat. Ya. Dina dina salat syarat salat ya sebiji Pak. Aya 8. Rukun salat ya sebiji Pak. 17. Aya 17 terus ibu hebat. Tapi aya hiji kaul ulama Imam Sujahi nyebatkeun aya 18. Kita mana hijina nyata niat niatul kharij minas shalah. Niat keluar minas shalah keun aya nama pendapat ulama tapi umumna 7. Ya. Di mah aya teh dina Al-Qur'an aya teh. Ulama anu ngaram ulama anu ijtihadna ulama mengkerahkan semua kemampuan ulama. Matakna ulama mah warasatul anbiya. Ulama itu adalah pewaris para nabi. Ulama anu kumaha tantosna ulama yang betul-betul menjadikan Al-Qur'an dan Rasul sebagai panutanana. Yang betul-betul mengorbankan jiwa ragana kanu agama. Eta ulama. Daina orang mau biasa melaksanakan sholat upami langsung ngawas karena Al-Quran tapi ke ulama ulama ngahijikeun antara Al-Quran sinaran contoh Rasulullah SAW kumaha sholat Masya Allah matakna urang kedah mika cinta ka ulama kedah mika nyaah ka ulama umar perantara ulama urang sadayana tiasa taqarrub ka Gusti Allah Subhanahu wa taala tiasa ibadah ka Gusti Allah Subhanahu wa taala dengan betul-betul sesuai dengan ilmu. Masya Allah. Eta pembahasan fikih eta mangari nanya pembahasan fikih nya Oke, bahkan kita bakal dibahas di ayat selanjutnya tentang zakat. Wah, panjang kita pembahasan zakat. Ayat sabar bagian anu kudu di Jakarta. Ayat sabaraha? Ayat 5. Nya hiji golongan namanya golongan hewan-hewanan, buah-buahan, harta benda, tijarah, nya. Eta kudu di Jakarta. Wah, eta mah pembahasan itu. Itu aya dina Al-Qur'an memang secara global aya dina Al-Qur'an. Begituna mudah-mudahan urang sadaya kena istiqomah. Mudah-mudahan urang sadayana sing kaberkahan ieu ngadares
Al-Quran senaran belajar tafsirna tangtosna teu aya deui sanes tujuan urang mudah-mudahan tiasa sakedik ageuna tiasa namian ilmu kanggo urang sadayana atau mudah-mudahan urang dipasihan naon hidayah senaran taufikna ti Gusti Allah Subhanahu wa taala dugi ka urang dilayakkeun mendapatkan insan anu bertakwa selamat dunia atuh bagja angkeun akhirat. Amin Allah ya rabbal alamin. Para bapak, para ibu sadayana pamimpinnya dina waktu ayeuna dicekapkeun we sakieu insyaallah urang taaskeun deui dina mingguan ayun mudah-mudahan urang sadaya jeung panjangkeun umurna. Amin. Di ayat wallazi wa yuqimus shalah wa mimma razaqnahum yunfiqun. Urang-urang we di dinya di wa yuqimus shalah supados enak ngajelaskeun. Tutupi pengawasan, pembacaan hamdalah, alhamdulillah rabbil alamin, segala berkat majelis, subhanallahumma wa bihamdihi, la ilaha illa anta.